Alamin Guru orang sadayana Parantos ayah di masjid Insyaallah Pengawasan Edisi Dinten Sabtu Kaping 27 April 2018 Nyata Ngawas Tijan Adarari ad Kitab Tijan Adarari ad Pak Ajengan Abdul Madan sakadap dei bade di kawitan ka mantana di haturakan okay, Ibu, ya teh sempurna teh, Iya, nyenak, ya punya Bajuri barieta kurang salah Romadn puasama atau terusrengse kanun peretapannek orang saaliih palingwek kurang ngmuan hidup ngeutanik Bokasi enak

Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa Wassalatu wassalamu ala asrofil amdiya iwal mursalin Wa ala alihi wa sohbihi ajmain Amma ba'du Paya ayuhal hadirun Ittaqulloha haqqotukotih るため wala tamu tunna ila waangtum muslimun asyhadu alla ilah illallah waashadu an mu Muhammad al rassulullah Allahummasholi ala Sayyidina Muhammad waala Ali Sayyidina Muhammad Allah uma nawirkulu bana binuurihidayati Quan nawartal ardo binu Riyam si ka abadan Abada birromatikayaarhamar Rohimin Allah Umar Zubna Pahman Nabiyin Wahibdul mursalin wailahamala mal ikatil Muqro Allahman Pak nabi malam ma tanah waalim na mayan pauna. Wazid na ilman nafian miladun karohmah in na kaong tal wahab Wakol Allahu ta'ala pi kita bihil karim A dubillahhi nasyayta nirojjiim Bismillahirrohman nirohim ya ayyu haldina naamanu. kutiba musiam, kama kutiba alalladina min koblikum la allakum tatakun wakola aidon man parroha biduhuri ramadon Haramallahu jasadahu alan niron Alhadis Sodallohul al Adim wallhulammbiih <coughs> Pengurus DKM Masjid Al-Iwan Picung anusami-sami kusimkuring di pihormat para bapak para ibu para nonoman, u sami-sami kusimkuring dipihormat <coughs> langkung dipayun mangga urang sami-sami urang manjatatkanun puji sarta syukur ka Allah subhanahu Wa ta'ala anumana Alhamdulillah waskur ni Amlah bikudrotlah biirodatlah bifadlah biunlah Alhamdulillah orang Sadayana masih kene dipasihan Yuuswaku Allah subhanahu Wa ta'ala Hai di penghujung bulan sy'ban mudah-mudahan Yuusua Abdi Sadayana diberkahanku Allah subhanahu Wa ta'ala mudah-mudahan Yusua Abdi Sadayana didugiken karena bulan Romadn Amin ya Allah ya robbal alamin Shalawat Sinareng salalam pemuda-mudahan dilimpahcurken ke panutan urangsadayana sebagai uswah Hasana Piunnyawalahiroh yakni Habibanawananabianana Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Tekaanttun ka Sadayana kulawargina para sahabathabbatna para tabiin tabiatna malah Mandar ka urang Sadayana mudah-mudahan Abdi Sadayana pakempalna di majelis elmu mudah-mudahan diken umat mantenakengingsyafatul Uzmak kediyaumil kiamahdi Amin ya Allah ya robbal alamin Ummati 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 para bapak para ibu hadirin Samamudayana saku Maha biasa sate Acana naon anu badai dugi kendinahan caderan mangga urang sami-sami urang ngawasken hela basmalah Sinarrang doa itikab di masjidddi Bismillahirohmanirrohim nawa itu ittikapa pihaal masjid taban ilallah sunnaillahi ta'ala para bapak para ibu para wargi hadirin samudayana mangga urang sami-sami kurangrang ngaduhala ka Allah subhanahu Wa ta'ala mana mudah-mudahan ku Barokah na aussan surattul Faihah Sinareng ganjaran anak pahala na kurang dugiken kanggo simkuring kanggo para bapak para ibu hadirinsamudayana Dina Sadidinntennak nuju milarianrizki na Anu parantos digarisken ku Allah subhanahu Wa ta'ala kau urangsadayana boh anu ngalangkungan anu buburu na anu dagang na anu tanik na anu padamelnau di kantor nau di sekolah na anu karyawan anak di kampung Atana Pinu di kotana mudah-mudahan ku Allah subhanahu Wa ta'ala Atana pinut acan gaduh damel na mudah-mudahan sing digaampil ke dina milarianrizki na keging rizki anu halal anu barokah maslahatpiddunyawal ahiroh kanggo pibekelun ibadah kagusti Allah kanggo ngebiayaan pala putra putri urang Sadayana bibarokati suroh al-fatihha mauzubillahmina syyuutoirrojim Bismillahirohmanirrohim. Alhamdulilillahirobbil aalamin arromanirrohim Maiyaiddin ya kana buuwa iya kantain ihdina siroto mustakin Shiroaddinaan om taaihim goiril magdu bi aaihim waobdolin Ya Allah mudah-mudahan baro kapatiha anu salajengna, nyaeta kanggo palaputra putri urang Sadayana kanggo urang Sadayana Ogesami nuju Tolabul ilmna mudah-mudahan anu ngawitan di tingkat Pakudna TKna Madrasahdinih Majelis Thlimna anu diIna di SDna Atanapi di, SD atan di MTSna SMPna Madrasah Aliah SMA SMK anak nabi anu, anu, anu di Pasantrenana anu di Majelis Taklimna anu dikulliahan anak mudah-mudahan ku Allah subhanahu Wa Ta'ala sing digaampilkandina tolabul ilminaina mudah-mudahan ilmu nasing manfaatpidun yawal ahiroh mudah-mudahan anu parantos Ararujian kamari pengintenti tingkat Aliyahna parantos SMKna MTS Na parantos kamari At napi MI nasami namanya terakhir mudah-mudahan W nilai nasing sae mudah-mudahan murangkali urang sadaye sing jantan murangkali anuk Sholihsholiah mudah-mudahan anu tiasa nyalamatkan urangsaday napid duniawal ahiroh Allahuman Pak Nabimalam tanah walim wa Namyan pauuna wazidna ilman Nafian miladun Karohmah Inna kauontal wahab Rabbi habli minas sholihin al-fatihah billahi rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi robbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas mustaqim siroaddinaan om toaihim goiril mobdu biaihim walim ya Allah mudah-mudahan baro kapati salajengna anu salajengnah kanggo ibu-ibu anu nuju ka kandungan anu nucu haramil mudah-mudahan sing disehatken anu ngandung anu dikandung na mudah-mudahan singjannten mudah sing kali anusholehsholiah sole sing dilancarkan dina waktos babaran anak wabil khusus panginten anu tertera dina iya nyeta ibu rohma ai ima siti samsia ibu lia ibu nur aini ibu didah ibu rini ibu lea ibu rika ibu ida nur halimah ibu didah nur di bandung ibu rahmi ibu neni Qkum kasadaana ibu-ibu Atanabi Biden di Bandung mudah-mudahan kasadaana ibu-ibu anun luju ka kandungan sing disalamatkanku Allah subhanahu Wa ta'ala Robi habbliminasholihin bibarokati surah al-patitiahbililla syyatonirrojim Bismillahirohmanirrohim.

ya Allah mudah-mudahan Baro kapatian anu salajengnah nyaeta kanggo anu nuju Tedaramang Boh tedamang lahir tedamang batin kanggo ibu-ibu Atanapi bapak-bapak murangkalisadayana anu kaunaku simkuring di Kappunuhan Kempung Lewiseg peten Ayh Bapak Amin terus bapaknya cumian Bapak Eje Sofyan sauri wa Imas ibu Dede ibu toto terus palingih panjalahannyaeta wa panjalahan deh uh, kum kasadayana pentingbunya nuju tada ramang mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala sing didamang Kende secara Bihara Bihari De Allahumma robban nasi adhi bil baksa isbi anta sipa ila sipa uka sipa an la yugodiru sakoma Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa wa nuril absori wa diaiha wa ala alihi wa wa barik wasalam bi barokati surah al-fatihah A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladhdhalin. Donlin ya Allah mudah-mudahan barokah na ausan surtul Fatiah pangenten kanggo urangsadayana sekedap Day badai menghadapi kubingah na sumping na bulan Romadhon るため mudah-mudahan Abdi Sadayana sing didugiken yswa Abdi Sadayana kana bulan Romadhon Allah humabariklana pirojaba was bana wabagna Romadna bibarokati suroh al-batiha A binilla syyaton nirojim Bismillahirromanirrohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nastain Ihdinas Siratal mustaqim, Siratal Ladina An'amta Alayhim Ghairil Maghdubi Alayhim waladdalin. Ya Allah mudah-mudahan Barokah Fatiha salajengna. kanggosaga rui pamaksa dan urang Sadayana baik etama pamaksa dan dunia ataupi map pamaksa dan airat mudah-mudahan ku Allah subhanahu Wa ta'ala langkung uninga karena pamaksa dan Abdi Sadayana mudah-mudahan sing dilancarkan di qbulku Allah Subhanahu Wa Ta'ala trust penginten sabak Dana kamari pasca pemilihan umum 2018 karesan ayana nuju proses perekapan kamari alhamdulillah di tingkat KPPS atau tingkat PPS alhamdulillah atau tingkat desa ke kecamatan kantun tingkat kecamatan ke tingkat kabupaten teras tingkat kabupaten ke tingkat provinsi di tingkat provinsi langsung ke tingkat KPU nasional ya mudah-mudahan pemimpin anu kamari ke urang Sadayana dicoblos mudah-mudahan singkenging pemimpin anu terbaik Mungguh pandangan Allah subhanahu Wa ta'ala nampikana rukun iman anu kagenp karena kodoksinerang Qdarti Allah subhanahu Wa ta'ala mudah-mudahan anu tekengingnak mudah-mudahansi tekenging salatres tekenging kumahnya. Kh mudah-mudahan si saddaak disalamatkan ku Allah subhanahu Wa ta'ala bibarokati suroh al-patitiah ailla syyirrojim Bismillahirohmanirrohim Alhamdulillahirobbil alamin arrahmanirirohim Maumidin. Quan Iya kana Buuwa iya kan natain ihdina suroto mustakin sirotol ladinaan om taaihim Giril magdu biaihim walim ya Allah mudah-mudahan baro kapatihan usalajengna kurang emut ka arwah nuparaantos ngarantunken nuparaantos e eh, di alam barjah. Di ngawitan Nabi Adam Alaihissalam Siti Hawa para nabi parasul para, para anbiak Kanjeng Nabi Muhammad dis Shallallahu Alaihi Wasallam ya Ibu Rama urang Sadayana guru-guru Abdi Sandaana kaum musliminwal muat mukkmininwal mukminat di masyrik dugiken Ka magribwabbil khusus anu parantos ngawakkapken ia tempat war aki Jumadinekmi aki iso kum kasadaana Paten guru-guru urang Sadayana, Guru -guru sadayana Ibum Abdi Sadayana palaputra Abdi Atanapi Bojo Atanapi suami and paras ngarantunken mudah-mudahan marrantna di alam barjahna ditampmpi iman Islamna dihapun ten saagarupidosa perdosana mudah-mudahan Adina Riho magfirrah Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan sing jantan ahli surga sadayana Allahumma ja'al wa awsis sawaba ma nahum ila arwahil madkuroh enggak kantun di sebatan Allahumma gfir lahum warhamhum wa apihim wa puanhum Allahumma qabrahum rodotan min riyadil jinan walat az'al qabrahum fratan min hufratin nar di barokati surah al-fatihah a'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin ila hadratin nabil mustafa bi syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa juwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram sayulahumul al fatihah minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iya na'budu wa iya nasta'in stain ih mustakim siroto laji an'amta am magdubi alaihim ghairil magdu alaihim walab hadroti jamilah an iwal mursalin wal aulia iwasuhada iwasolihin wajam wa malaikatil robin Wa ila hadrati arbaati sahabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali karramallahu wajha, Sayyidul Al Fatihah. A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. punya ya kanak buduwa iya kantain ihdina surrooto mustakim sirotoladdinaan am taaihim Giril magdu biaihim waobdodin Sumailah hadroti Jamil ahlil kuburbina muslimin wal muslimat wal mukminiina wala mukminati wa ila hadrati abai wa abaina wa umma hati wa umma wa umma wa azdadi wa jatina wa masyai masyahina wa ila hadrati khususan Syekh Abdul Qadir Zailani fil Baghdad Syekh Abdul Muhi Pamijahan Ibu Rama Abdi Sadayana guru-guru Abdi Sadayana kaum muslimin wa muslimat mukminin wa Muminat al ahya'i minhum wal an. Bibarokati surah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim salawat numparijah tilu bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli salatan kamilataw wa sallim salaman taman ala sayyidina muhammadin laditan tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawa bihir rogo wa husnul khawatimi wa yustasqal gomamu biwazil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim biadadi kulli ma'lumillah Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina muhammadinil tan halu bihil uqad wa tan bihil qurab wa tuqad bihil hawa isu wa tunalu bihir ragaib wa husnul hawantimi wa yustasqal gomamu biwazil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah Quan Allahma shali salaatan kami la tauwasan lim salaman taman a Saydina Muhammadin ladi tan Haluubihil kod watang fariju bihil quob wa bihil wattukdo bihilwa iju wattu na lu bihir rogoib. wa husnul khawatimi wa yustasqal gomamu biwazil karim wa ala alihi wa sobihi bi kulli lam hati wa nafasim bi adadi ma'lumillah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Teras penten, nedapi doa nak karesan, ening enunikahannya eta Banten murid di SIMkuring nyaeta Ja Arga Muhammad Arga karan alumniiti mancipasung e, mantena tugas nah TNI di Bali karasan nikah Ka neng pini kontennya neng pinak kontennya mudah-mudahan singIM dilancar gen Dinawaktos akad tikah nah enjingnya Sami anu nuju KKnya jang Halbi nyilena terasa Danajang iqbal yajundi Garut dua bulan nun mudah-mudahan dilancarkan ku Allah subhanahuwa ta'ala sedayanya para bapak paraa Ibu hadirin Samamudayana <coughs> pangintan SIMkuringyosradala salit karsan untuk aak sekedap di urang badai menghadapi bulan suci Romadhon nyebuentan urang ngalap barokah na nyebunya urang ngeemutan karasan enak urang map gelak ke bulan Romadhon nyebu tah pembekalan ke ke we Insya Allahke di lajeng deingke di Masjid Jaminur Iman Insya Allah pihak DKM Insya Allah badai ngayken para bapak para ibu hadiramudayana urang ngalap barokahna paninten naon dasarna urangsadayana diwajibkanku Allah subhanahu Wa Ta'ala nyaeta urang sakedap Dei Insya Allah upami telepat mah nyaetadina malam dinten Senin urang tehtoss ngawitan kaping hiji bulan Romadhon tegesna urang saddayana persiapan diak mentalsinerang fisiknak ya kanggo urang terutama unggina ngalaksanakan salat sunat tarawihnya ya etak penginten sabab mengkege okay, Bu Insya Allah ya ku pihak Kementerian Agamake okay, bakal diumumkan ku okay, pihak pemerintah mungkin pihak pemerintah badaingaken sidang isbatnyata sidang penetapanjannten rahha jatuhnek tanggal hiji Romadhon pengtennya tapidah Insya Allah simkuring Husnuddon Dina kalender Nahdotul ulama eta Anu di Karang naku para Kyai ku para ulama Insya Allah jatuhnya dinten Senin Insya Allah tapi inke ku pihak pemerintah bakal diumumkan pantennya ku pihak Kementerian Aggaamatah dasar Alquran Bu diwajibkan ibadah saumku Allah subhanahu Wa ta'ala teh nyaeta ngeutan dei nyata dina suroh al al-baqarah ayat 180 tilu nyembu nyaeta anota dikusimkuring diken a dubilmina syy nirojim Bismillahirohmanirohim. ya Ayuhalladdina amanu kutiba alaikum muslimam kama kutiba alaaddina naming qoblikum lalakummtatauntah eta tebo dasar Alquran nyaeta urang Sadayana Sadayana umat Islam diwajibkan Allah ku, al ku Allah Subhanahu Wa Ta'ala anuk kurang diibdahan ya nyata Dina suroh al-baqarah ayat 180t nyata urang langsung sadda digerokku Allah subhanahu Wa Ta'ala mata di dia aya nyata harap nida Ari harap nidanyata panggerok di Allah subhanahu Wa Ta'ala tuh nyata lapat iyanya ya ya ayyu haladdina amanu tuh wahaijalmijalmi anu Ariman tegesna Alhamdulillah urang saddayana kalebet Jami Anu ber imankah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya saddayana rukun iman anu genep te pengen urangtes kau uningaku kepada bapak para ibu hadir samambunya jantan urang yuk sanes Parentah di negara sanes Parentah di pemerintah tapi urang yuk langsung Parentahti Allah subhanahu Wa Ta'ala tuh ku tibanya diparduukan tegesnak diwajibken aalaikum Ka urangsadayana teges nakah Sadayana kaum muslimin Walmus mat di mana Bu di seluruh penjuru dunia Bu Anu beragama Islam Jami anu imanku Allah subhanahu Wa ta'ala Sadaana diwajibkan naonanu diwajibkan teh asamu nyaeta ibadah siam nyaeta ibadah pua puasa teaa cekurrangmahnya cek bahasa Arab menyeta siam tea siam teh ya, saum teak puasa teaa urangku orangrang Sunda teaa ya kumaha kama kutiba alalladi namkooblikum kama seperti perkara kutiba parantos diwajib gen itu puasa teaa teges nasiam tea alalladina Kajjallmajallmamingkooblikum samemeh aranjen araya teges nabuku saum tehhanes Auna wungkul zaman Kanjeng Rasulullah ungkuljantan di umat-umat Sammeh Kanjeng Nabi Muhammad saumge diwajib diwajib ke Bu ya ibadah saum teh ngan masalah prakteknak benten benten gitu ya upami umat Kanjeng Rasullah teges na urang saddaak urang masa bulan penuhnya ibadah saum teh Ummi umat-umat anu sanesma ayanu sauum sadnten enuk buka sadnten rui-rupi itunya jenten ibadah saum teh diwajibkan teh sanes naungkul tapi Kak jami-jami samemeh umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallamtah tujuana nabi ke naun seur Allah teh la aummtata takun mudah-mudahan abdi sadayana teh kalebet janten jalmi anu tat takun ayah tat takun teh nyeta kalebet jalmi anu takwa ka Allah subhanahu wa ta'ala nya mudah-mudahan urang sinjanten jalmi anu mutakin nya. mutakin jalmi anu bertakwa ke Allah subhanahu wa ta'ala naon ajalmi anu takwa penggertosanana intiwa mirlah wazinabun nawa teges na urang- naunnya tak ngajalan ke karena saga rui anu parantos diparentahkan ku Allah subhanahu Wa ta'ala Sinadang urang nebihan karena saga rui naon anu dilarangku Allah Subhanahu Wa Ta'ala gesna urangsadayana sakekedap Dewi penginten salapan dintenan deinya punya mudah-mudahantah urang teh diparententahahkanku Allah subhanahu Wa Ta'ala ya nyata ibadah sauumtea Insya Allah Jami anu tawamah ku Allah bakal dipasihan pahalaanu berlipat ganda aljanna tuh muizat lilmuttain tuh Bu aljannatu ari surganya muzat et dipersiapkan dicawiskennya dibahagiaken piken lilmut takina nyata piken Jami anu tak waka Allah Subhanahu Wa Ta'ala mudah-mudahan urang sadena ayaah di lebet Nah gitu ya amin ya Allah ya robbal alamintahetateh dasar Alquran nyeta diwajib keana ibadah Romadhon tea ibadah sauumtea dikiatan De <kuh> ku hadis anuka tampitti Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam nyata ibuuge uningan tadinya manparoha biduhuri Romadhon harromallou jasaadahu a niron man sing sahjallmaparoha anu naon anu bina jantan ibu teh bingah simkurrege binah Bu ku bakal sumpingnak bulan Romadn anuku urang didamba-dabak Dina bulan Rajab urang ngadua di Anjeng Rasul ngaduwadina bulan Rajab ya Bu Allahumabariklana pirojaba wasabanawabbagna Romadna ya Allah Abdi teh berkahan Di bulan Rajab pen paranto ka langkung T kamari ya Allah berkahan Yusua Abdi Sadanadina bulan syya'ban ya paraasan urang enakdina penghujung bulan saban ya Allah dugiken Yusua Abdi Sadayana kanak bulan Romadhon ya tuh tadi gek sing sahjallma anu bingah ku sumpingnak bulan Romadhon boh orang teh bingah enakku naon nabuku bulan Romadhonmah sumping nangetikwahsaga rui bakal diya-ayaken ibu bapaknya mata airak siapken Busagarupi pesakna siapken bisik na siapken mentalnak siapken sok suhun ke kasaha kas suam ibu sadaya narsiiko natah itunya leras bunya sok Dina bulan Romadhonsaga rui ulang sok dia ayah-ayakenwahnyibunya Alhamdul llah Pak berkahnya Dina bulan Romadn sok ayaah we leras gua Allah deh Hai sing sah jama anu binah ku sumping na bulan Romadhon tuh harromaallahu jasadahhu alaniron Allah teh bakal ngahararamken jasad naetajallma lebet kan naraka tuh teges naku Allah bakal dilebetkenkana sur ganya ya Berarti Allah bakang haram ke keeta ke jalma anu binahku sumping na bulan Romadhon teh Butah mudah-mudahan urang serena sing lebet karena hadis anu eteta ya eta, Insya Allah mudah-mudahan ya ras anu salajeng nah Butah dicuttat di, di, di kita bajurinya ya naon waek cenajang naon pengertian puasa teh nyembu ke orangrang nda ayah dasar na ayah saga rui nabu urangbu kawek papa Ribon ya Pak Rimbobu <laughs> nyana hiap Wauhtah Ibu Nyata dina pi kita bi ah kami siam. Nyata dina kitab netelakan masalah siam teh. Jang naon sih disebut naon siam teh puasa teh. Wahwa sarang ayo disebut siam teh. Wasaumu sarang ari lapad saum. Mas darani etate dua masdar. tinapan soma yasumu sauman nyebutaka ya, pungkurnya kurangngeeta ete mangrupikan dua mas darbu makna huma Ari maknana itu siamteluggotan cek lugot Alimsaku eta teh imsaknya alimsaku ngeta imsak, al imsak. hartos nak naon ngeker. nahantah a simkuring ya nahan naon HP buk lugot mah naon sau nahan it saum cek naon cek lugot ali cekluggo teh cek baha bahasa hartos bujannten siam teh sauurluggo teh sauur bahasa teh alim saku nyaeta nahan ngeker nyebu tapi di dia anu disebut sauum teh nyaeta wasar ang sarang ari ceks saarakmah ay ce sarat nyata cek istilahnya imsaun an muftin biniyatin mahsu sotin jam a niha qinlismi min muslimin Akilin Thhirin min Haydin wani pasintah sauur samah sauur istilahmahdina ia kita bajuri nyaeta disebabkan Imsakunan muftirin. eta nahantina pirang- pirang anu matak ngabatalken ya jantan urang teh para bapak para ibu teh naankanasaga rui pirang-pirarang anu matak ngabatalken senya punya pirang-pirarang anu matak ngabatalkenkana puasa teh termasuk hal-hal anu ngabatalkenkana padilahna At pahala na pua puasajantan aya dua kategori aya anu hal-hal anu mata ngabatalkan ke karena saum aya oke okay, hal-hal anu mata ngabatalkan karena padilahna karena pahalana ibadah saumtah oke bakalkah bahas Ta, urang teh kedah biniatin mah susotin kalawan niat anu ditangtukkenbu makanan Insya Allahdina malam Senin anu bakal dongkap sanes malam Senin enjing saming ngonndoitah ibu teh kalawan niat bi mah susotin kalawan niat anu ditangtukken. sok aak urang niat helak saum sadak bilih emutan kumaahan niat <tuh -tuh> nabu nawa itu sauma godin anadain pardu Syahrin Romaddonna hadihisanati Lila hitta alatah etak niat naon teh saum tehnya. biniyatin mahsusotin kalawan niat anu ditangtukken nyata urang niat ibadah saumtea mata sauur Imam Syafi'i madhab anu ku urang aakku urangdinanawan dilaksanakannya madhab Imam Syafi'i matak meting ke niat RT hukumna wajib Bunya mata kurang ibu eke saah danat salat tarawih ibunya sok enak sarangku Imam teh kita enak orangrangnge muuta naona nawa itu ni nawa itu sauma godin anadai pardu Syahri Romadhona Hadi sanaati pardulillahi ta'ala mangga diucapkan di talfudkendina lisan sayaeta hukum nas sunat tapi wamahhalluha sarang ari tempat na niat alkool bu etadina H jantan niat mahdina naon Budina mana mangga kita ditfu diucapkan tapi la diala mahtah kumahanabu Haji upami urang bare niat dis bisasihken nyetak nawa itu sauma godin bi Syahri Romadnakuluha tegesna sakkabehna bulan Romadn mangga et tapi langkung Samah langkung abdomah kita punya teh naon sau saui sadnten sa sadten Bu ya terus urang di Kiatan De ibuke sabada to sahur teh di niatan Dei nyata urang niat de, naon sau na Samaminya urangke sabadaurke biasa aya ku panunungnya jam saabaha jam setengah oktilu oh, tapi ah, jam tilunya mangga gargah gargah sahur sahur ngenyibunyatah urang des nawan tani sebunya ana tak itu kom enak enak urang sok aya Bu Di televisi ayaah noon Di inndosiar ayaah naon, naon De aksi inndosiar Debunya aya naon Day para tuh para Daiya da Bu ayanya nuju disleksi Debuku pihak Kementerian Aggaama Un badengiringan menggga teh dalamptar Bu langsung karena noon karena online enak mendaftar nak bu mangga Mataku kurang sok ningali ayah nu rai rakanya orang Garut ilalnya tah. Mataku udah sok semangat kira nya ilal ilalge bu ku barokah bulan Ramadan dai daiyah. Manten aku pihak pemerintah bu kamari di nama santrena Tras anjena sakolana bu ayana di SMA ayana digratis keku pemerintah Bu SSM anak gratis ke pasantrenana digratisken di, di biayaiku pemerintah termasuk sampai kuliah S1 naa tahun kuliah na anu S2 anaksi 2 tahun termasuk dokter nangket tilu tahun Buku pemerintah di naonken digratisken di, di biayaiku pemerintah tuh etekku barokana bulan Romadhon il punya etek orang Garut matake ys suanya orang model pekan Roja Biha ter lebih naon maulid Hoong ngulemeta ilalnyataheta Bu eta, karasan sarang karasan aya eh uh, raka bojo anu digaut mang agena karasan caket sarang eta teh gitu naon digaut teh itu ilal teleres, eta, teh orang garut Bu ya anu ra rakaan pameget teh yaeta LRT nah, Bu kembali Day biniatin masuksus sotin kalau niat anu-naon anu ditangtukan LRT jam Ananiha Sakabeh nah tadi nih niat but tuh Sakabeh kurang terdah di niatan hela kau bilinlin anu-naon anu nampilis sawomi karena naon karena ibadah sauumta min muslimin teges natijalmi anunaon anu muslim Jami anu Islamnya kurang saddayana akilinjalmi anu-unaon berakal Thhirin anunon anu Suci anu bersih min Haydin teges natina naontina head wanitapasin sarangtina naon nipasnya Nipas. tak upami istri anu ngagaduhan nujuker headnya tak wayah nanya gga kantun buka wa bocor wa nyebunya dili urang tepas ayanya tepas dinten K2 nah hapas dibuka teh nga berbeii teh aya naon ayaah getihyos neng ibunya mangga buka wa saum teh te diasken lamun disken hukumnya berdosa Bu sanajan wajibeta puasa mataku punya mangga we nga di mana di dapur sing naon sing warreg tayetadin up istri head sabarahabu emutan pangsalit na saming saminggonnya Sahari terasaminggon NU2 minggonnya 16 dintennya tayeta bag Wapasin sarang nawantina nipas alini pasma nyeta darah anu kal keluar di istri Anup parantos babaken ngalahirkan eta saabaha nyata u 40 dinten Bunya tahu 40 dinten matak ayeunaanu babaran bulan Romadhon wayah naetaker nujuker ni pas tekenging naon ngalaksanakan ibadah saumboku haram hukum na Oge tekenging ya Sami eta Gnya ni pas tapi ingke urang wajib gerah di naonan Pak di kodoan Sami wajib kedah di kodoan ya Sami pameget ke kedah naon kedah terang sabab naonke BC istri bojo urang naroskeun kan jantan suami pemimpin a SIMkuring teh nujuker head SIMkuring teh nujuker nipas nah Skuring teh wajib ibadah saum pintu eh suami ugagetete terangtah kadek mata kurang suami kedah unik uninga kedah terangnya jantan suci bersihtina headtina nipastah eta teh anu disebat saum menurut noon istilah am punya kaji tadi dasarna atos Dinasudohh al-baqarah ayat 180 tilu Di hadisna tadi atos hadits Kanjeng Rasul tras pengertian saum secara bahasa Sindarang istila anu salahjengna wasaro itu wujubak siami sarang Ari pirang-pirarang di syarat wajib na siam salah satu asya eta ayat tilu pirang-pirarang perkara Bu syarat wajib urang ngalaksanakan ibadah saum teh ayat tilu perkara ankahhine tapi Bu Bu wapiba di Nusahi sarangdina Sapalih na Salinan anusanesmah arba atau asy aya opat pirang-pirang perkara mana cena allammu kahiji beragama Islam ya mata tadidina Alquran di dunia Gendina surah al-baqarah, ya Ayuhallladina amanu ayaah kecap amanu tadi ayaah ba kecap Jami anu berriman nah. ba iman Sinarerang Islam etak mengrupikan dua anuia tetia, tetiasa dipisah kenya Bu antara iman Sinareng is Islam ya yeah. Eta, antara iman Sinarerangng Islam tuh matana kah hiji syarat wajib melaksanakan ibadah saum teh kedah beragama Islamnyanya urang kedah imanlaosku maakajalmi kafir anak contoh di negara Indonesia anu disahkan ku Pancasila yang agama ayah genep nanya Bu nyeta agama Islam agama Kristen Propestan Hindu Buddha Kong hucutah etak Cik anu 5 salanti agama Islam diwajibkan ibadah saute sababnte katalipku Allahnte kagerokku Allah kalbet karena kategori amamanuk Bu jantan syaratnak kedah jantan Jami anu beriman helak kedah jantan Jami anu beragama Islamla gitu kartostah ba the sah saum kajmi kafir kajmi anu nonmustahta anuukaduana walbulugu Sinarrangbalik Bu syarat wajib saum teh nyata nuka duana, wal bulugu nyetak baleg nya cik dina kitab sapina ciri-ciri balik ayah sabariji salah satun ayat ilu tak bunong nah Ta. nya ayangan alamatul bulugi salah satunya ari pirang-pirang ciri na baleg salah satu ayat ilunya tak Dina kitab Sapinaheta ayaah Butah ta Wisna Bu, bu ciri-ciribalik deh Upami di pameget tos sampurna umur sabara tahun 15 tahun Bu berarti nuttos 15 tahun eta wajib melaksanakan ibadah saum Ka Debu termasukkah Debu urang ngagaduhan putra teh yang Di itung nak baleg teh sanesku ku kalender masehi sanes sanesku ku kalender januari sampai desember sanes Tapi anu jantan patokan teh kade bu Ku kalender hijriyah kade Matak bulan teh ayat 2 Ayat disebut bulan syamsiah Nyetak peredaran anak matahari bu nya ayam disebab bulan komariha nyata bulan komarihmanyatau bulan naon Hijriah mata sook ayat perbentenan antara bulan Hijriyah serang bulan mase masehi ya punya sokdina kalenderina ayat tebih ya antara satu tahun teh ayah nana ayaah selisih Nah mata kadebu orang ngagaduhan pelaputra teh dihitungtina bulan Hijriah ne. terkadang orangrang masuk terang teh naonana, Masehi, na na Bu masehin ka Hijriah teh urang kedah di naun ke eta bulan Islam bulan agama urang eta Hijriyah teh yamo mungkin tanggal satu Muharram tehanya Pak eta bulan Hijriaah teh bulan urang teh bulan Islam teh ya Kadek sampunna umur 15 tahun Ayana lamun dipamaget Oke Sami ciri balik teh anta parason ngimpi naon jimnya batinon keluar menaros ka Bapak teh Pak nah simin teh aya murang kali banyak Oh bat ujang teh sebalikdek sanes jorang bu punten sanes berarti hidup teh tos kataklip ku Allah pamit tos balik ku hukum syarat teh ku hukum agama Allah teh ya tah, -tah. terus anu salajengna nya eta upami di istri nya eta naon bu tos kaluar head bu kade termasuk istri mah biasana parantos yuswa salapan tahun sapan tahun kelas sabaraha bu Pak kelas dilu MI Bu mata A murangkali soku Ibu perkembangan murangkali tinggaliku Ibu ya upami murangkali tos head berenteng tereh nawana ara gengna istri mah sok perkembangan anakeh beten sarang perkembangan pamegat sok Bu head mau Wah istri mah ter itu bu. mata Bunaon Bu istri anu sapan tahun otos head mataku lamun dibuahi itunya mata naudzubillahhimmindalik Bu terjadi na perjinahan terjadi na nuki itunya Bu sabab tos Hemah istri mahnaon subur rea, Bu ak didinya mata kadek nitip murang kalih putra-putri urang saddaak didik kurangrang sadda nanti ulah waktu aak orangker lutik enak didiik urang sakol agama di, dasah sekolah MTS ke K SMPken kam dasah alias SMSMK pas gede dibur ku usahaku ibu ra anakdek nitipdek urang melang gaduh putra istri ge urang melang gaduh putra pameget debu nitip sabab eta putra teh mangrupike amanat diaha di Allah subhanahu Wa Ta'ala Upami amanat berarti orang bakal dipenta pertanggung jawaban ke di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mata kade. Ayeuna ku urang dineng neng keur tiga ipas kes ageng, murang kali urang diabur ka mana wae istri mah. Can uih jam salapan jam 10, jam sabaraha. Kan akhirnya terjadi seperti itu. naudzubillahimin min dzalik sing ditebih ke. Ya, pamitas terjadi gitu eh kumaha engkena. Ya, dek ke Sinau nitip am murangkali urang sedayana terus anus Sajewalakklutah anu sajajenah sayaratna wajib sauum tennaonwalklu teges naberarakal Alhamdulillah simkuring para bapak para ibu sedayana enak berakal se sehat Bu berarti wajib ngalaksanakan ibadah sau kumaha Cinajangku Jami anu tedamang anu gellonya te etak wajib the melaksanakan ibadah saumnante hmm. contoh anakak punten anakak ayaah kang wawan sok diacup wa non ditatataranyang wanya ayaah sok ayaah punya jadi itu ya ayaahak wajib thebu saumntebu hmm. mantenan uju ke akal na kirang sehatnya sammpurna cara urangsa dayana batik sau mata di mana wa teh gitugoler na tehnyabu so Mamna dimana wa mil Ti naon Ti naontina sampah dan lain sebagai Ari urang mah dan u ada anu naon Alhamdulillah naontea sehat ya makana Bu ayuna sok tinggali dukaras juga duka di media sosial ayuna. ku ayanaina pemilu 2018 ana caleg, caleg seeur anu stress seeur anu muryang panasiris sabab suara anak naon Bu salitun sa er, tebuls rumah sakit mataku pemerintah anak enak disayogiken pemerintah ti di, Dinas Keseatan te, te Menteri Kesehatan mangggai rumah sakit pilihih kanggo para pemimpin anu-naon anu, anu stress ayaah ya sampai di media sosial main ng ngiun kasihkuring karena motor buka res juga bohong te. naon kitaanyang karena motor teh bakatku naon ngebiak duit miliar miliaran Bu kamari tea encan mayar saksi mayar yang baigona ngadamel spanduk dan lain sebagai rumah sangsaga ruinnya mata Ana panten anu kenging Alhamdulillah anu tekengingnya urang Innalillahi wana Ilahijiun urang kedah nampi kan kodo Sinarrang kodartisaha Allah Subhanahu Wa Ta'alatah anu sesah mah orangrang nampi karena naon kodo jeng kokdarti Allah nyata ngimankan karena iman anu kagak kagenpte Butahtah tiwallu terus an kauopatna tadi tilunya punya tapi sab sabak sapaliih salinan aya opat mukaopatnawal kudrotu alas sawmi ya anu kau opatnanya tak kuat tegesnak mampu ngalaksanakankana ibadah sau matakna urang Bu anak siapken penanya Pak bisik na oge Sami ibu tene siapkennyasaga ruina sabab bulan Romadn mata nonon Romadho Romaho teh hartos na panas Bu terus the panas bulan Romadnmah baik imak panas secara dhohir panas secara batin cowk Dina bulan Romad tak kurang dibakar Dina bulan Romadhon teh urang aak aya ka kehel Kabatur kedah ditahan orang aya kang ewa katur orang aya badai sagarubi kan nahhan Dina bulan Romadhon mah anak so immun Abdi hujuker sau sabab egke okay, paukana legitnak pahala ibadah saum lenggit dituna ya yeah. mata kuranguku na nahan lapar je haus daha ga naungkul aya, nana, -aya, -aya na nana okay, bernilai ganjaran pahalake bakalkahk bahas Insya Allah yatah teh anu sajanya tak syarat

perkara Ahaduha Ari sa salah sah hijjina itu pardu sauum an nitukkahhiji kedah niat ibu Sinarrang Bapak Skuring anukahhiji teh pardunak saum teh kedah niatla Bu makanan tadi teha biniatin mahsususo tinnteanya di I patokan niat naon Bu bisihilap Dedina Saina oh, kosduk sy muktaronan bivi Lihi kosduk saiin ngamaksudna hiji perkara muktaronan bari dibarenngan Bipi lihi ku miwe naeta perkara enak Sami urang orangrang badai niat saumku Syin ngamaksudna karena ibadah saum muktor muktaronanbalik dibarenngan bipi lihiku ibadah saumtah gitu Bu tadi tenya Bu Antukahhiji naon niat Bill Kolbi tuh, Bu tempatnya niat Madina nawon Di H ibu kadek di H sana janta di talfud kedinalissan gitu sayayos Bu sinjangkuma di talfu dikenalkan di lisanmah hukum nasu sunat langkung afdol Pakana Mangka lamun timah aya naon as puasa pardoneta pardu Bu Romadhon seperti bulan Romadn arin tapi puasa nadar pala budak Mangka misti mint min iko in niati tegesna niba keni ni niat tuh lailan naon tipeting tuh bu tegesna tea urang tadi tea nawa itu sauma an adai pardu sahri romadona hadihi sanati pardu hita ala, tuh bu ya, matak wajib naon niba niat teh gitu Lalan teges na bei wayajibu Serang wajib naon atta inuk nang tuken tadi Abu nang tuken nyata nawa itu niat urang nawa itu saumain an ada pardu Syahri jerit niat ditang tuken urang teh saum naon urang teh nyata saum bulan Roma Romadhon nah u itu saum sunat na saum nadar na saum naon gitu watinu wajib ditainin wajib ditangtukken lama uran di salat ibu wajib tain nangtuken wajib enak salat wajib teh aya pardu duri aya pardu asli ta lapat pardu asli tain dibab teh nangtukken gitubu pisaumi tegas Nadinasahum sauilfardi nyata dina puasa Pardu karo Romaadona tegesna bulan Romadhonnyaeta Teras anu salajengna tuh ka Waak malun niati Serang Aripang sampurna sampunna niat niati Waakmalun niati sauomihi Serang Apang sampurna sampunna niat puasa Neta Jalma aya kula yen nyarios sah asah suhijijama. Nawa itu sauma godin anadain Pardu Syari Romaddonna Hadi Hissanati lillahita'ala tuh aya Bu Idina naon Di kita bajuri ya teh nyembu Dina kita bajuri, ya, bajuri aya niatna baeta pang sampurrna niat ya Bu tanya jadi nawa itu sauma godin anadain pardhu Syari Romaddonna Hadihisanati pardhu Liilla hittaala Allah ka dua nuka 2tina naon pardo pua puasa tadikahjinon niat. niat nuka duaana wasani serai nuukaduana alimsaku nyaeta nuka dua Imsak nahan Bu anil ali nyaeta Tina barangamm wasurbi sarangtinana barang leut ah Bu par napuasaanukanya naon nahantina sarupi kawangun Atanapidek Bu matake biasa jam opat Insya Allah ke Pak Kang pipienkuring kanya badan Amil zakat aya naon jadwal imsakiahnya Insya Allah bulan Romadhon sok aya dicetakku pihak pemerintah mata Imsak tabu sa baraha jam saabahanya medak sub die muutan di mana di masjid-masjid Imsak insak insak para bapak per ibu kedah dilirenan tekang barang mam wae tekang naon waebukka wae, wae. bapak-bapak teka haya wa udhue nyesep wae ngebul waeannya en uwan tegra naon ngosok waos Bu gosok gigi saga ruinyataheta eh nggak siap-siap pada kam mana Arab dasnya pameget engang meka masjid dan terpan salat subuh tekeng barobbo Dei tenyataheta medak Insya Allah kayak biasa Do ibu kegiatan Romadhon Insya Allah paentan kek eh uh, kurang digemakken Dei nyebunya ya Anu Aralit samike di masjidnya menurut Iman anu Ara gengke di majelis Nalim Asi Pak Dei kegiatan Romadhon De nyebunya kurang sami-sami gitunya sabab Di bulan Romadhon senaon Fadlah na nyebunya senaon seganjaran anaknyebunya sanajan urang aak bocor sadten Di bulan Romadhon mua bisadinaan Bu di kordoan sampai kita saat tahun sing puluhan tahun sing ratusan tahun ge Bu anung haja urang bocorna bulan Romadhonnya bakatku na wajib na urang melaksanakan ibadah saumtea Bu tapike dikecuali ke upamidina ada urang nujudted darah mang manggaeta tiasa urang anak istri nukerhead Dei pastia mangga tapi u anakkermudik ayeak saat tukang Bandung kom Ka manan mudik itu di Bandung kan kinten-kinten 80 kilo kilometernya kita tiasa noon tiasa nonon buka mangga udah ulang kom mudik manaon macet Bu di mana di jalan Desok ibu candina mobil nah Wah men lapar mangga ibuke aya alasafarin dina Alqurannya tiasa tak urang buka teh kom <kuh> enak Bu Wah persiapan pemerintah enakon ena, eh uh, pesawat udara na, kereta na, darat laut udara Serangsaga rupi disiapkan pemerintah teh sababkereh marudik enak tebonya Romadhon sa kedap De daerah pulang kampung Denyaeta ngerram pad sedang sah sedang keluarga nanya Pak Eeta sedayana meak pihak pemerintah T Sami Bu Pak wasalu serreukati Luna pardu na puasa tehnyaeta aljima al nyetak ninggal ke naon Hai lan ngebatalkan temen-temen kera Bu 288 dua, 28 dua, salapan 80 28 nih Oh iya mak al tak meninggalken Bu bahasa Jim mau meninggal meninggal nebihan gitu midan tingkahonon disengaja wa amal jim sajan pokohok Oh, al Bu tapi halaman an tapi leres itu Bu 288 nebihan Bu Tinasagarupi anu matatak ngaruksa karena saumlubu nebihan Tinasagarupi anu matak ngabatalkan karena saumte Bu ke naon kedah nebihan Bu ya kedah nebihantahnyatatina masalah naon masalah no mata ngabattal keenteanya punya bo u enak contohnya mata nga batal ke naon Bu anakak ibu nuju buang sampah harus tinggal diken sampah bisi naon u gitu kan ya bisi lga tak mata kadek kedah nebihan tapi urang naon Dei Uh, iya colok kok iya hekutahsi ini punya anda pin naon dari Ibu mam disengajanya punya mata hal-hal mantap nga batal ngabattalkan karena naon karena sau Aogen okay, anu hal-hal mata ngabattalkan karena padilah nasauung karena contohnya urang meninggalkan urang ke danon tekeg berbohong urang nonon Namiima jibanya yang yeah. punya ngomongkin Batur ada pin nada Ibutah anu berhubungan sarang nawan tah H urang gitu nyembutahetatak kali tun na ke tingkatan saum disebut saumnyaetawas enuwailwa enu saumnya saum... Hawas. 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 saum awam Matak, saum awamah nita saum umum taa. anu urang tiasa nahantina naon ngawitan terbitnak matahari sampai terbenam nak mata harinya ta saum awamah tapi Nuka2 ayat tingkatan saum hoawaswamah di samping urang ngajaga Ti sa mata ngabattalken uurangeeta tiasa naona tia, Bu ngajaga karena hal-hal numata naon tiha tinggal batalkan karena ngaruk sakna karena ibadah saumtea Bu matamah sauna para nawan para waliinya tanu terakhir ayawasil hoawastea Imah sauna para sahabu para nabi para roh rasul para anbiawah mah tos naon tebih tina haliah dunia tea, para nabi para rasul mah gitu nyambu muda-mudahan sing an ka dua Buta puasa howanyanya anu salajeng an kasbupat anu mata manjing manjing wak. waktu waktu teanya manjing waktu Te Bu tegesna urang ti mana tea ti ngawitan anakak urang ayana naon bulan disampurnakken bulan saban tilupuluh dinten nyabunya terus urang ayana naon tea nyeta ayana sumbing nah bulan Romadhon tea nyebuke bakal pentapan aku pihak non ku pemerintah orang teh ayanya diumumkan urang ayeak sagarupi nah nyebunya hasil hisab tapi hasil ruatt na nyebunyaap panintenbu sabar ha setelah genap atau sekap sekap ibunyatahapten cekapu kakak kenek saat-sanyabunya Nah, karena dina waktu nusanes De lah majeng De mudah-mudahannya banyak kurang sekedap Dei badai menghadapi bulan Suci Romadhon mudah-mudahan sing dipasiian kakiatan dipasihan onda kata Ibu katawakalan kasobaran ibunya sing kiat pesana fisikna mental nahsagarupi nah dipasiian kakiatan lahirsinerang batinku Allah Subhanahu Wa Ta'ala Hapunten tisimkuring mudah-mudahan ageng manfaatnaksinerang padilahna khusus kanggosimkuring anu ngadugi kenana umumnak kanggo para bapak para ibu hadirin samudayana ya mudah-mudahan singjantan ilmu anu manfaat ti dunianyawal ahiroh Hapunten tisimkuring anu lepatna etak sumping natina kabodohan simIMkuring anu leresnak etak sumping nati Allah subhanahu Wa Ta'ala mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ngahapunten karenasagarupi dosa berdosa Abdi Sedayana ya Manga, orang tutup Alhamdulillah hamdalah alhamdulillahirobbil alamin subhanakallahumma wabihamdika ashadu Allah ilaha illa anta wa <tuh> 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 Allahumma salli wa salim ala Sayyidina Muhammadin Ja'ana ar sal tahum ramanta lela alami allahumma salli wa salim ala sayidina Ya ja nana billahi mobil, bin wa arsalta hu rahman alamin Allahumma salli wasalim a Sayyidina Muhammadin radhiyallahu anhu billahi ja wa arsal Quan Allah Sal Wasalim Wabadeh aai Walhul muaafik la Komitorik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.